Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Lampes. Abah Agus sareng Oja Prabu masih di suasana yang penuh dengan ceria. Ah, pasti. Eh, Kapan ceria? Masih, ceria teh singkatan. Oh, singkatan 3 SD deui. Heeh, cerik ripuh ku nyalira. Masih ngaraosan jusna Yang jamparing. Bah, Kumaha, Mang? Urang sambil Ya. Kumargi dinten ayeuna teh Uja Prabu sareng Abah nuju ngantosan bintang tamu. Lain bintang kejora. Eta mah Lesti. Oh. Nah, jadi bintang apa enak Abah? Ah, rarasan panginten saurna mah tos dongkap. Sampurasun. Pesta. Hampura geus janjian ieu teh kapegat macet. Mending geus sasangaleun. Gusti Ya. teh ka ngariung kieu duaan. Ayo duaan lain ngariung. Hampura atuh, hampura, hampura. Terus wah, segala aya gini Segala ngambah. aya, Bah, sok. Tuh, kupang, nila, aja. Sanes. Paling bin sampai sajurus. Nah, sugan we gratis apa. Ya, Kumaha kumaha Kang Uje? Sehat. Oh nyaho mata ka dieu oge urang gering mah di rumah sakit ya. Ya sehat alhamdulillah Kang Uje. Alhamdulillah bagjanya. Penasaran cenah Abah. Heeh. Nah, cenah sehat teh kan biasanya cenah nganggo raksukan naon teh? Kabaya. Eh, tah menuju usaha. Hari ayeuna Ayeuna mah nuju eta bakal urang ka Abah Jampari. Abah Jamparinya luar biasa. Ya, ieu pamiarsa teh cenah Abah penasaran. Penasaran. Nah, nami asli teh Ceu Eha gitu. Sing nami nami asli saha? Eta mah nami perusahaan. Nami Bah, nami perusahaan mah Bah CH mah. CH. Ai syarat sama pan cuma tuh ai nami aslina mah sih nami asli pameget asli. Namina Kang Jajang Kamsur Sunandar Sunarya Republik Indonesia Indonesia Kokonangan tek tek bayi dan sebagainya dari Sabang sampai Merauke tahu bulat di Kang eta teh teu kapanjangan-panjangan teuing eta nami pameget teh. Kang Jajang Kamsur. Ah. Ya, gawe tambihan. Mangga mangga mangga. Bengkulu Gusti mah botol ka Jakarta apa Jakarta sebagai Japanese Muhammad Alfani. Tambihan deui ku Abah. Ah, apa? Muhammad Abro Kutobro Kotosok Bolokocotok Bolokotonyo. Jawa. Ujungna MSC, Bah. Oh, SMC. Naon sakitu sih. Tapi memang Jajang Kamsur. Mohon mohon. Ayeuna urang luar wari-wari sadayana nya. Ceu Eha dengan gayana jadi Bah anu nganggo rasukan, tapi memang teu katawis seperti megat karena memang karakternya ibu-ibu atau emak-emak. Emak-emak. Nami Ceu Eha eta nyalira kapungkur kenging ilham di mana? Ilhamna abdi teh ka ditu ka dieu sareng dunungan ieu. Dunungan abdi teh seueur. Oke. Di antawisna Abang Agus Jampari, aya nuju siaran mah sareng Kang Dora Dori, sareng Congong. Salam Kang Dora Dori. Salam Kang dunungan. Aduh, Congong. Ta pan siaran sorangan. Terus maneh malagam awewe nyanyi awewe wae. Geus we urang lagi Ceu Eha maneh gitu. Tah. Spontanitas. Ya iyalah. Jadi nggak Kan bae atuh dilani Ceu Eha. Kumaha tuh carana sok ngabubur ngabubur anyat eh ngabubur Ngabubur bodas. Ngabubur bodas. Lanjut atuh ke kemana? Nah, alhamdulillah dugi ka ayeuna tah latihan di Tahun sabaraha? Eta teh tahun 1985. 95. Lima, Bah. Jadi Karek oge sabaraha tahun ya jadi Ceu Eha. Jadi Ceu Eha nama. Oke. Tapi kapungkur memang dinu vokal heula atau nanti? Vokal, tapi abdi ngawi kapungkur mah. Ngawi. Anu nyebatna teh Neng Kamsur we, nyebat teh acan gaduh Ceu Eha mah. Atos aya nya teh kapungkur ge. Aya ngawi di zaman sekolah oge. Biasa ngawi jaipongan zaman baheula teh. Ah laguna ge barudak ayeuna mah apalin cenah bangsa hayang ayeuna, hayang deui. Anu bedena teh sinen bekeh. Oh, sinen bekeh. Abdi reuneuh kitu teh. Abdi reueus. Abdi reueus eta. Lah. Tapi memang terjun di dunia seni mah tuh saat saat sama lima berarti. Rasan nuju SD keneh. SD. SD. Eta teh alit tos tos resep ya. Resep. Disiramkeun. Ya, turun. Nah, naon ieu? Beda gelasna ya. Buat teh di. Naon Yang suka abi mah kenek. Oh, paingan lain nu tadi. Oh, iya mah. Tidak, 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 tidak. Tapi Bang, satu akan dilanjutkan ngobrol sareng Ceu Eha atau tapi Kang Jajang Kamsur, urang biasa. Urang tonton lah. Tonton heula. Ayo ah. Wari-wari sadayana masih di program Sunda Ngajampareng. Jalan-jalan mapai baring Baring hari. hari. Wow.